balik di acara Podsun Podcastna Urang Sunda di channel Samuel TV. Orang teh pasti kan naunan itu jelema Ya, bahkan betul. kalau serangan game boleh nanya kenapa nih ta gitu. Naon yang sarakeun diri Gitu. sampai ka minjem duit sampai ka edit-editan sapopoe ka mana tapi raki kituan da can apaleun da abdi ge kapugur mah can apal mah kitu ka batur geus apal mah oh bener oh ieu mah ciri ini kurang aktif jeung kreatif gitu. Jeung teu ngaganggu kana pagawean Henteu. sapopoena gitu. Pernah Henteu. teu ayeuna teu unggal poe ayeuna ngin Henteu. konten nge-vlog atau Henteu. kumaha. Untuk orang oge geus diasak-asakeun pamikiran ieu kira-kira karena pagawean urang ngaganggu henteu dan teu setiap hari ngevlog henteu. Urang mah gawe mah digawe aktif tah di sela-sela waktu gawe tak aya kosong waktu kita manfaatkan gitu kan hobi usahakan jadi duit dan mah kitu hobi ucing jual beli alat perlengkapan kucing hobi anjing jual beli alat perlengkapan anjing hobi kan Ya. ngiyuna tapi jadi duit kok orang oge enak hobi traveling ke rumah jalan-jalan mah pokoknya mah aduh hai Kamu dibayar ya. kau mah dibayar mah gitu kan ke rumahnya ulin boga wawasan baru fresh ke mata dibayar coba jadi latih hirup mah mun teu dahar ulin ya mun teu ulin jeung teu dahar teu boga duit cicing di mah mumet tah gitu kan Kayaknya dino ieu mah privasi baik gitu. baik lah pokoknya mah kieu mah urang belakang Kan ngin nge-vlog teh aing nge-vlog teh kan orang teh pasti di wisata naon gitu pagi jeung naon bahkan kayaknya misalnya orang kan mun nge-vlog kayaknya Ya. orang teh kan kameramen gitu ya orang teh kan nyaritakeun tempat-tempatnya aya awewe di dieu jadi intina istri ngijinan teh gitu isi kumaha Ya, gitu. benar. Aya pernah aya permasalahan di istri di masalah ya, benar. konten gitu kadang-kadangnya namina ge heueuh dai awewe mah tiba heula ge ngadenge cek ajengan ya fitnah abdi sampai ka Pupun Bojo channel abdi diunsub gara-gara naon salah paham jadi kieu caritana teh abdi jadi panyawoyan ngevlog tanpa disadari pan aya urang mah fokus teh ngevlog teh kana kamera ieu teu ningali kana di tukang sok aya sanajan aya dina HP-nya ngevlog teh kieu urang teh ka tukang soalnya teh teu ningali tengah sama sekali ternyata di tukangan urang aya wisatawan deui aya anu bade tamasya anu traveling oge sarua sa tempat tujuan jeung urang eta teh bahkan dina tanjakan ceuk abdi diprediksi babaturan abdi we leuwih sameter ti abdi jarakna eta we tukangan babaturan abdi berarti 1,5 meter atau 2 meteran aya kusabab dina tanjakan abdi di luhur jadi siga deukeut eta sampai ka abdi tengah keur ngevlog di hari berikutnya di naon kebon teh Cipasung Majalengka Pun Bojo nelfon di MPI ternyata susah ditelepon teh kieu ternyata kieu jeung awewe padahal demi Allah demi Rasulullah teu aya tujuan kadinya cuma salah paham tapi eta pernah terjadi eta yakin sakit tapi kan yang penting kita berjalan di jalan yang benar henteu salingkuh henteu ningalian di awewe saja insyaallah urang jujur urang jalan dina jalan benar insyaallah benar sih nah jadi sampai ka ayeuna oge salaras nama terus terang bojo mah teu ngawidian hiji naon cenah sababna bisi jadi artis sabab tina youtuber teh jera di artis nya kumaha cenah lamun jadi artis engke mah ditinggalkeun kawin deui eta mah aduh eta mah lewat batas insyaallah pokokna mah abdi ka Pun Bojo cinta lahir batin cinta dunia akhirat insyaallah moal bidua lah pokokna mah jadi tidak pakai ya meureun abi pertanyaan itu emang privasi gitu ya tapi da kumaha teh keun ambe arapaleun eta pengalaman heuh wae rek mana wae jeung ayeuna tinggal nu nge-vlog gitu nya nu nge-vlog anu nge-vlog misalkeun ka istri terus kumaha sareng ieu mah da terangeun kumaha-kumahana gitu nya asal tahu batas teh jelas tah misalkeun urang nge-vlog gitu nya ka saha nu viral gitu ka istri gitu ka nu nya ka nuju viral ka istri urang teh kieu urang teh nge-vlog
kan orang teh tahu batas gitunya. Misalkan teh orang mau sampailah naon-naon gitu. Ya. Geus ngartieun deui. Nah, justru eta teh meureun panglaboja abdi kasieun teh sabab bisa kitu. Teh lamun dina BBM teh lamun dina Instagram teh mah di DM atau mah inbox, lamun dina Facebook kalau rasa abdi teh ada Facebook. Lamun dina WA di WA gitu kan. Kasieun mah kitu. Abdi oge sebenarnya mah lamun ngevlog sok ngadialog berdialog naros-naros itunya. Kadang-kadang cemburu betul ya. Ya teh meureun sieun, meureun saberes nanti dinya teh minta nomor WA gitu kan. Padahal urang mah teu aya tujuan kannya lohis bersih ngevlog. Teu boga tujuan. Kasih si kagigir murni 2 tak pokoknya mah. Oh, ulah poho pokoknya mah kudu di subscribe, like, share ke teman-teman Asam Mual TV semua biar teman-teman Asam Mual TV ikut merasakan kegembiraan kita malam ini. So, pengalaman pengalaman tadi kan misalnya kagalinya tadi kan saya ke pembahasannya gitu pengalaman mental ya. Jadi orang teh keur ngevlog aya nu ngajatuhkeun mental urang aya pasti kan aya nu nyemangatkeun aya teh kejadian aya kejadian eta teh waktu ngevlog di Derajat Pas urang kan manualnya urang mah ngevlog teh make HP jangan teh ku HP urang mah bari jeung si kabel teh kabel clip on ngambay pan aya 4 meter nah. Jadi kadang-kadang babaturan urang anu ngamera ge heseun. Ieu bisi katincak tuh kudu saja gitu kan keur fokus kamera. Keur fokus kamera kan. Urang keur semangat keur mah urang manual original. Da ku HP lain ku GoPro. Ari pas di luhur ceuk urang teh. Ya soran. Ngaguru gitu kan. Pas ditinggal drone. Aing teh dinya berat. Eta babaturan dulur ya anu keur ngevlog keur video. Geus tah balik kaget enggak balik apa nih can beres ngevlogna ge aing mah mental murang pokoknya mental tersungkur heuh aya naon aing mah cerita ka harti ujug-ujug ajak balik tak tinggali di luhur cai teh drone nu batur keur ngevlog anjir nya anu kamati mah padahal awal-awalnya mah kapunggeureuh pun bojo abdi atos ka Mall Lipo Cikarang ya 2 kali badai meser GoPro meser drone ngadukung pisan eta bojo teh abdi karena ngevlog teh ngadukung teu aya kontra sama sekali di saat atas kejadian tah anu di kamari teh yang tadi caritakeun sagalana ditutup sampai di unsub gitu teu ngawidian lah tapi cek tadi oge salagi urang di jalan bener teu aya niatan kasih si kagigir luar lewat siga itu nya insyaallah kebenaran pasti namun tenggaran teh dibukakan ku Allah kebenaran moal pahila lah jeung kebohongan da urang mah jujur urang mah teu boga niatan naon lohis ngevlog itu investasi ka hareup lamun aya dina kemajuan channel urang investasi jeung saha deui teh jeung saha deui lamun urang geus boga penghasilan kudu teh butuh ieu walti jeung bojo jeung anak jeung keluarga nya aya ngabungakeun jadi indung bapak ti dieu ini bapak tipun bojo terus komo bojo sareng murang kalimat lohis bersih abi mah niat kadinya bahkan lain teh cita-cita sepuh teh cenah hoyong umroh deui dua nana da kamari hajian teh pan hoyong puas hoyong umroh kan insyaallah mudah-mudahan doakeun abdi sing sukses pun bojo sing sukses insyaallah sok bisa umroh amin kan tadi eta pengalaman mental nu ngajatuhkeun eta jatuh ke mental itu gara-gara aya kan pengalaman mental anu nyemangatkeun urang pasti kan aya jadi mental anu nyemangatkeun urang mah urang ningali ka handap urang teh kan manual ya masih keneh clip on anu gambar tapi batur mah aya nu nyampe teu make clip on acan kamera we teh ngomong-ngomong kayak di mah di asa kasih Ini gula kasih ini ya. Kata itu ya. Lu kadua di marak semangatnya kieu. Abi ngaturkeun nuhun ka para subscriber Asam Mual TV atau ka subscriber Shihab Channel anu parantos nyebrek. Hatur nuhun. Anu matak mawa semangat deui teh dina channel urang ningali subscriber jeung jam tonton nambah terus eta matak semangat. Sabab kieu cirina lamun subscriber nambah jam tonton nambah berarti karena video orang aya anu berpartisipasi jadi aya nu ngadukung aya nu nonton setidaknya gitu kan nah, karena eta anu matak semangat mah
kenah terjadi masalah manual oke ke HP bahkan mah HP nanti setiap kadang-kadang mereka vlog HP nanti mah saking jauh ke babaturan da kita boga HP aja gitu dan ieu mah hang deui kadang-kadang gitu aduh aing teh boga HP jeung ngevlog euy nanyakeun ka babaturan teh aya HP nu kosong aya diam lah ngevlog kayak geus ngevlog juga arah deui teh ka dieu dibikeun euy nah gitu non kan eta mah berbentuk begitu mah kan ningali sabret nya lamun ayeuna orang sehat mah tadi kan melalui jasmani dan rohani aya teh rohani na mata nyemangatkeun kana yen konten YouTube ieu upload tentangna gitu ya oke aya jadi anu tadi diucapkeun tina rohani anu matak mawa semangat teh nu jadi anak pasti hayang ngabungahkeun kana jadi orang tua anu jadi orang tua kan tenan hayang ngabungahkeun kana jadi anak ayeuna urang teh sebagai anak hayang ngabungahkeun kana jadi orang tua teh yang umroh deui itu tah uing mah nu matak semangat na pisan mah teu ngadege kitu mudah-mudahan teh sok sugan menang gaji teuing lah da kagawean kagawean ku urang gawena gitu menang teh mah gaji mi pak nya mah yang umroh doakeun abi si sukses sok jeung sahadi lah gitu tah eta nu matak mawa semangat kana rohani na mah gitu bahkan aya deui nu matak mawa semangat kana rohani mah abdi terinspirasi karena channelna Mbak Imo nih iya abdi terinspirasi kadinya Gusti kunaon batur sarua jeung urang dahar sangu kok batur bisa sodako nu sakitu lobana gitu kan urang jelema sarua jeung anjeunna ngadahar sangu gitu kan manusiawi biasa manusia zaman ayeuna biasa sarua jeung urang tapi kalau urang kunaon teu bisa itu orang-orang geus merasa bahagia orang-orang geus merasa bunga anu kenging bantuan ti Mbak Imongnya di channel YouTube eta tina hasil YouTube eta bisa memberikan kebahagiaan kepada orang lain dengan hadiah ini gitu kan giveaway apa nanti teh kan rohani jadi pikeun menyemangatan hate urang mere sumbangan mere bantuan kanu teu mampu saha nu teu hoyong makanya mudah-mudahan orang sing sukses dina channel ieu nya sampai orang bisa berbagi seperti kan orang-orang YouTuber anu geus senior anu geus mempunyai penghasilan lebih nah eta ieu deui nya naon namina teh namina sih kan channel Mbak Imong sekelas Mbak Imong Rapi Ahmad dari Perbujer ini kan geus di luhur ya tapi kan mainnya leuwih semangat jelas nah urang karek ge pemula can ieu geus rek patah gitu jadi orang bisa ngajadikeun aranjeuna sadaya teh jadi motivasi pikeun urang yeuh batur teh geus di luhur batur teh geus sukses tapi kok mereka lebih semangat iya urang nu can jadina naon nah apa urang mah seolah-olah maju mundur mundur kena akhirnya orang can naik acan channel orang gesek eureun jadi naon orang orang tadi itu tanggung jauh kayaknya itu orang teh ieu moal tah justru eta dinya perang teh dinya orang rek mundur geus gede modal belaan ngajual talana deket sepadu pira ku rek eureun di tengah jalan coba usaha naon deui gitu dah kayak seperti kieu kari semangatna niatan hate nu bener bersih jebret aduh itu pertanyaan teh geus banyak pertanyaan karena segala ya mau nyambung penting kayak non intinya mah sok kesimpulanna teh ieu lah kesimpulan dina pembahasan ieu jeung tina ngupload kabehna we lah oke menurut abi dikit mohon siap jadi kesimpulanna mah kieu saha wae teman-teman saha wae anu ngagaduhan paniatan anu alus da yakin hade jeung goreng moal bisa hiji lamun urang aya boga paniatan anu alus jadi kesimpulan mah kieu nya lamun boga cita-cita himmatul aliyah jadi mun boga cita-cita sing luhur sekaligus nya tapi ulah ngan saukur cita-cita bari jeung ngimpi cita-cita jeung dijalankeun urang hayang jadi YouTuber terkenal gitu kan yakin hate yakin bakal bisa yakin bisa yang penting ulah di kamang-mangan ulah nah jadi kesimpulan mah sok kerja naon wae nga YouTube kerja naon wae pokona masa kira-kira pimanfaateun pimaslahateun jalanan dengan baik dan penuh semangat gitu kan niatan lillahi taala niatan lillahi taala mah dina manapun akhirnya seperti gimana pun di lillahi taala mah moal aya rasa kecewa jeung moal aya rasa nyeri hate
Ya. Memang orang sepintas orang ninggalin yang gaji, tapi di balik eta niatan segala rupa oge sok ibadah lah gitu kan, lillahi ta'ala kudu ditanamkeun dina hate. Sabab lamun teu aya lillahi ta'ala mah dina akhirna tersungkur atau jatuh, tapi naudzubillah nyeri hate. Tapi lamun di lillahi ta'ala mah yakin moal bahwa eta datang hade goreng maju sukses di mundur teh lillahi ta'ala ku Allah gitu intinya mah. Ayeuna simpulan tadi kayaknya hampir sarua gitu nya sareng Kang Sihab channel. Jadi intina mah kieu ayeuna urang ulah patah semangat, ulah ayeuna ningali ti sisi tigigir sok anu boga kreatif, anu boga potensi, hayu uang babarengan, uang kembangkeun bahwa di Cimuncang teh henteu sagarang-garang anu dipikirkeun ku orang luar gitu tah. Da jalma orang Cimuncang teh aya nu kreatif, anu hayu urang mah kembangkeun ke saarea jeung ayeuna kieu. Enak kan caritana ngeplog ya. Kang siap ngeplog tah. Tina ngeplog eta misalkan yang mudah-mudahan di monet terus Google AdSense di monet eta terus menang gaji gede gitu nya. Jeung enak mun misalkan ayeuna teu digaji oge kan urang secara tidak langsung urang geus menang amal ilmu gitu kan, urang mengenalkan wisata eta gitu nya. Jadi nyamareun konten ayeuna mah tah gitu we. Tah gitu nya. Tong hilap Kade tong hilap, subscribe, like, share ke teman-teman Anda semua. Asam Mual TV. Salam tong hilap di subscribe, di like, di komen di Sihab channel. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.